Sastra tinuara panjangi ngawuwusi nenggih ing Purwatara. Purwa. Purwa iku wiwitan Tara. Tara kedaton. Ngawiyosaken kawontenan salebeting kahyangan himawat wontening surga Maniluka.
Sri Nalendra, Ratu Triloka Hyang Jagatnata Otipati. Sawegemagan kliyan duta sawarga Resi Narada, utusaning dewa. Nggih. Mboten kakantun Hanoman Perbancana Suta. Nggih. Aya nak. Ngadhes. Lumusur ti gunung kenali sada. Ingkang kados tutungon arwah ke Prabu Dasamuka. Nggih. Wonten ing gunung Sonara Sonari. Nggih. Tungku hamangu pertala ajrihan ingali pangkon ingkang ulun Otipati. Samya pada jajar denira ingkang pinara. Kuku pengku kudu buku cengati kudu pasti sana jalem pangsa lengka pulang tejang dipikir pomat tinggalan bismillah ya dulu sangkan Rohman Rohim Panggi Manusia wajib sujud iman kagus diamin Marwarin rahmat salam kapang mesin bumi Curkat dia wangunan prapta kadia
perwangunan. Dadayokan pada pinara, ya lagi ya ingkang pinara. Samia pun jajar jenara ingkang ingkang pinara. Kawung tenan salebet tingkah hyangan kimawat. Sinalendra pepayung Triloka inggih yang jagat nata. Sawegar magan kliyan duta sawarga Resi Narada boten kantur Raden Anoman Permancana Suta. Anu lumusur ti gunung kenali sada, salamina jadi tutungon, ngajaga arwahna Anoman, tugas Sri Rama kapungkur nyata arwah Dasamuka, dina persengketaan sakawit nyiwat Dewi Sinta. Ramangsa ngandika leleh kedah pengandikan mengkaten Kakang Resi Narada auladala tingginya teka pinodama jeng rai unyuk sumanga Kakang Resi Narada ngahaturkeun sewun hun laksa kabingahkan kana pembagi jeng rai atuh langkung ti payung pun Kakang ngahaturkeun semah pangabekti kuhunyuk panjenengan pupu dening abdi akang semahkeun akang punyungan akang damak-damakeun akang. Kalih di etat tinanaun rupi kalepatan agung sewu cukup umur nuka pihatur jemar hapun tunan nuka tenang. Salah jengna purwa jeng rayi kersan imalan kakang. Ayapi kersal naun. Kasarengan nguningakin ye tuang putra. Anoman Permancana Suta aya pamaksa dan sejang adeus samali sinang heula ka sidik ugal-ugal karesan akang nuju aya atuh sumping petugas geusan akan nyubadanan panyawu isalira jeung rai. Iya tuan putra Anoman Permancana Suta kapayun kaset kapayun. Putra dalem pun Anoman Permancana Suta. Kapayun cu. Sawios cekap di dieu gua. Piap kadieu utami. Langkung ti payun putra Anoman Permancana Suta ngahaturkeun semahong amarsana maya. Nih. Yen semah kaula aya dina dampak sampean pangresa ulun. Syukur bagja.
Atuh teh kakantun dateng pangkon wa. Nuhun cuh, nuhun kasep, nuhun kasep. Nyaha. Salajengna. Tina naon rupi kalepatan ageng sareng alit paralun maklum kasuhun. Hapunten anu katedha muga pangresa ulah kirang hapunten kakep. Uloh. Urang saling maklum daun. Kamu salajengna rupina pangresa ulun parantos tingali naon anu mawi kaula sumejang ngadeheus dateng pangkona. Ha sabar heula bageur sabar. Dawuh ti meuleut. Kula ngarasa bungah nu taya papadana. Laras. Rasa syukur kakersana nu kagungan agungna jemarna kana kariduan galih kakang tiasa nyubadanan kana pangundang kaula. Nuhun. Lajeng salajengna. Sacana panjang lebar mariksa anoman. Dawuh. Priyogi ye waktu. Payus lamun dianggo badan teng. Sumuh. Wajar dipanang masa geusan musyawarah. Tina perkawis naon, adi. Tangtu akang ge tingali kana perubahan sawarga ku ayana gelegerna kawah candra di muka. Laras. Ka kuping dah ka kendali sadage sung gegelegeran bae. Kapindo. Lajeng. Tah. Barang kaula nempuh dina panca tiga. Kuma eces jentre tur jelas yen di lingkungan karang kawidadarin ayaka sakit netelakeun yen para widadari keur ngadat dina waktu ayeuna. Ulu amuy marap kadat kitu mata naon nu janten marga lantaran ji. Naon sih? Barang kaulang nugaskeun kaki Indra sareng Bayu supaya nyokot diantara nawida dari opat tokohna atawa pimpinanana Nyi Supraba. Tunjung wiru tekantun. Geger mayang sareng Linggamani. Kumaha? Walranana sareng naon alasanana? Teu kirang sareng teu langkung rasa pribadina dijejerkeun di panang papaes dijajarkeun di panang arca. Ku kaula sakadar jogo dipake cocoan. Uluh. Tepi ka para widadari teu bisa ngahonta kasenangan jasmani dina marganing cinta sareng kadeudeuhna ka hiji lalaki. Ulu. Jika kaula we wahnya kitu. Aya dikenali sada tutungon arwah dasamuka. Gawengan ukur tapa rajun hudang tapa tos buka lamun sujamah. Dai sifat nafsu mah aya wae komo kaula di sato. Nan jelas. Dalah di manusia oge. Agas. Nyeri wa. Kan. Hartos bayang itu jauh. Hartos penginten. Ya.
Tiraha bakal menang jodoh monyet bikang kau lah. Aya cita-cita datang jodoh. Paling aya nu datang ka kenali sada. Bari mawa susuguh parawan tanpa daringan itu ye dibawa sagala rupa tek-tek bengek surutu ka kabeuki-beuki monyet, jamu monyet teh. Jaha. Ditanya ku kaula naon ka hayang? Nomor sana menta sio. Alah. Abong ka monyet wa kieun aya nasib sato. Lajeng. Salajengna luhun. Suprababalaka mikarep hayang babarengan jeung hiji satria pilih taning anu boga titel biksu-biksu. Saha teh? Kakang tingali Iwati Ki Arjuna satria penengah ing Panawa. Ijar meneng. Yang meneng Gusti Adenat. Ya wis kenalara angsa prarai kiwa tengah dening sutra jinga sutra jinga tinulis kang pelamangan. Saprarai kiwa tengen deni sutra jinga tinulis deudeuh anoman kitu geuning cu omuing omuing tu da moal aya satria dua di alam dunya ahli tapa ahli nyungsi pangarti nyusun ilmu Iwati Arjuna satria perengah panawa. Iya. Iya. No. Loh. Salajengna pamasaran kumaha? Jadi ku kituna priyoga kaula nyubadanan karep widadari bisi ngajadikeun mamala. Ikan tenan. Luyu jeung kayaan kaula dosa ngingu widadari ngan sakadar dipake papaes dina ngajejerna. Nuhun. Leres. Tapi keheula geusan ngusahakeun ieu pasoalan antos sakedar. Sae. Leres, ya tuan putra hawatos ki anjing-anjing kita di sini uga-uga nate ini. Ayah naon yapka dia kahare. Sawios di diwas. Yes, tamali bager. Yap cu, balakakin saku mapong usul. Beledung. Tung dihidi. Yapka dia. Wuwuningi dateng sanika. Markatia kongkonan. Markatia kongkonan sang anoman pemancana suku. Ya denera ingkang pinar markah dia kongkonan anoman ingkang denera
Tungku amarik kludak nyemah narengan sabda kan amarik kabangsaan ana teratuna wak pek wak berwek itu ieu sareng mangga wong ieu wala. Aduh tos rawun kieu tuang putra ratus-ratus taun Yuswana adi anu mang dieun kawula punah numan tebansana sunda. Aya naon maksud maneh datang? Pok kasep, pok dawuh ti meuleun. Wa pangapunten kapungkuran wa. Eh, nah besokanya tenang-tenang bae. Ya. Pok wak cabalaka sun. Wak cabalaka dawuh ti meuleun. Langkung tipayun paralun maklum kasuhun hapunten anu katedah muka pangresa ulun ulah kirang hapunten. Saling maklum dawuh. Salajengna tinangtos pangresa langkung paus. Saena teu kedah panjang lebar marius ka kaula. Namun di narasan dia da istilah nyareat. Priyogi kaula waksa baraka. Priyogi kaula blak-blakan. Uluh. Alus, alus, alus. Beres etra. Naon cuk? Bade ngahaturkeun heula sejarah anu kapaos ku panjenengan. Soal kumaha naon kaula nampi tugas di Dewa Keadilan puput dening ati buah ati kemang soca mustika dipawenangan puput den kaula Sri Padukarama hakikatna Mahawisnu. Saparantos nancur kamurkaan kamurkaan dihalengka dirija sida samuka dong anu pamustrunganana wujudna digencet di gunung sonara-sonari gunung dua nu ararit penjelmaan ti putrana anu dua Raden Karnada Karnadi. Hatu sukmana ku kaula disimpen dina cupu. Tilu sukma diantawis. Dasamuka Indrajit sareng Sarpakinaga. Kaula taat. Kaula tengijing sila bengkok sinema. Sumujud khusus kakresa panjenengan ulun. Syariat kakresa na Mahawisnu teincah barilahan kalau tebari ngolah tapak tutungon pelembungan dasa muka bilih mabur ngasuk maju miraga sukma ka manusa manusa nuduju ngalamun sarang anu ipis iman. Namung kaula ngajagi eta pelembungan amper teka jagangan seueur moblos marawit tangtu. Atu cenukna kanu ngalamun asa enteng pisanu omo kanu daya da dasar iman kanu kawasa daya da dasar iman karosulna. Anu tuna tina temahwa di kamanusaanana anu tebih tina rasa
Budi rasa rumasa. Namun eta mah teu janten hal, tapi di mana dasa muka ngawujud sinangling jajadian di dieu langkung abot sareng langkung hese milarina. Atuh koteteng kaula teh apruk-aprukan ka kaler ka kidu ka kulon ka wetan. Di mana ngancikna, di mana nyurupna, di mana ayana sakapeung kaula sok ngurilingan panggung panayagan gitu. Bisi-bisi asup anu keur nunutan panayagan gitu. Baur ka dinya nyari ngeran. Nu mawi ku kaula teh didekeng we ti juru palih ka tuhu. Atuluyna siang kagentos kuwengi ka samung kuminggu datang bulan pecenghulu taun tina hijian kana welasan tina welasan kana puluhan dugi ka ratusan taun kaula tutunggeun bulu bodas janten hawu kulit bagor janten kenyon naon teh naon untuk perantos rapuk mulai di sini. Supaya ngarbat jamung gitu nyata. Perantos ompong. Tina beres jantun ompong. Cing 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 kasep cing. Lain di calangap ke dalam hidungnya. Gas. Ukituna paralun malum kasuhun hapuntuna nu katedah puruang ngadeheus kaula teh sanes usilan atrapi sanes ukihan. Naon cu? Naon bageur? Janji kersa maha dewa keadilan Wisnu kalayan janji panjenengan kapungkur dua pasualan. Lamun anjeun lulus dina ngajaga bakal diaku anak disajajarkeun jeung putra-putra lian. Kadua anjeun bakal dibere kalungguhan sarta bakal dipasrahkeun jabatan di surga manidungka. Hapunten sanes ukihan kawula teh ngantos we. Sanes karoh. Nyah teuing. Manawi aya kariduan galih kaula teh iraha bari digawekeun di sawarga. Margi parantos nyedekna umur kulit parantos kenyon kaula timur asa kakeung nu taya papadana. Piraku salira teu hawatos ka kaula dina waktos ayeuna geura mangatingal sareng aparantos. Nyangakeun sadaya-daya beukeun pangartek-tekeun suku penting blokeun bari disiksit dina masa ieu cacak diwalang-walang. Kaula sumangga nyuhunkeun kariduan ti pangresna. Atuh kaula teh teu miharep kana jabatan luhur sareng pangkat luhur. Gaji anu gede namung kaula teh pokok asa digawe manawi aya lowongan kursi. Wiwilanganana kaula kedah ngati kedah ngarit kaya wagelanana nyanggahkeun bobot pangayom timang ratu aya di pangkon pangresna. Aduh deuh kasep abdi piraku teu nyeri ieu putra tepi ka kitu amuing. Hayang diangkeun padamel tetep tampala atuh janten padamel nagri atuh sawasta sugan manawi aya lowongan. Tunang urang teh jadi tukang ngelap kaca gitu kan. Aduh teu hayang pangkat gede wae.
Pokok nama kawat cahaya ngagulung we sareng putra-putra seueur sagabina. Ya, tadi. Anu mam. Nih. Dedeh anaki. Atuh naon bangga anak da kaula nu kawasa jeung anjeun teh getih kaula. Ya. Gas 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 gas. Ai mung mah teh. Ya. Nuhun ulun, nuhun ulun. Paingan ceuk wa dinten ieu teh etangan sae wa. Ih, nu matak teh. Nuhun wa. Aya dua bungkus we mah. Ya. Syukur syukur. Ai ninggal dina sabda panita mah da karek sae. Bal teh teuing bageur. Nuhun, nuhun. Hidep anak ama masih kene loba kursi kosong kalawan jabatan cekeun anjeun oge kula moal ngamomorekeun ka diri anjeun. Nya. Ngan. Ula wajib muji ka awak maneh saasana meunang kalungguhan jeung aya kursi jabatan kosong didiukan ku maneh sanggup lamun maneh diuji ku kaula. Tetu nanti uji ya anak-anak cerdas cermat awas. Ya. Wah, tes, tes. Daud Timalan, mangga sangen. Tega Lara, tega. Pati, tega. Naon ujian anu kudah dipilampah di pigaweku kaula. Minahkan gunung. Lain. Nawuh sagara. Lain. Ngebedah jagat. Lain. Daun. Naon di. Nuyu yang saku maha bahasan carita tadi mungaran sanggup lamun anjir nyokot Arjuna kamaya pada. Maksud? Bawa kadi kerenyu badanan kahayang bidadari. Sangem atuh nu kitu-kitu we mah sangem atuh. Ah, tai kuku da mah. Cetek ta mah atuh. Sangem. Aya deui. Naon deui sagabeh teh narai? Kadua. Pangmeruhkeun Gatotkaca ayeuna teh lakuna nirca kakolot. Kadulur cumantaka ari ngaku nama cenah kasurupan malah ngaku ngaran Sang Hyang Guru Putra. Gatotkaca mana? Putra Bima. Ayeuna teh jadi pangdeugdeug jelema. Malahan korot-korotna geus teu bisa nepungan lantaran tuna tina temah wadi sopan santun gaya jalma anu teu dicarekan datang ka inya. Homoing, homoing. Kasurupan Gatotkaca teh. Jadi lain surup ieu mah kasurupan. Bisi ieu teh arwah-arwah nu teu munasabah atawa ieu budak teh keur ngalamun ipis imana. Pangmeruhkeun Gatotkaca. Bere beuleum cengek rawa nu kitu mah. Lamun bersin eta akon-akon teh. Ya. Waduh teh. Heeh. Sanggup. Sanggup atuh sanggup. Jami sieda ngar dua paswalan eueun ngi dateng sanika dinten ieu pisan kawula bade mios antos luhurna sadinten hanapna setengah dinten sanggup sanggup wae rah kasep laksanakeun ieu ujian ti tuang eya tuang Rama Ulun cing lulus kasep wah tai kuku atuh anu kitu mah bral pangkatan rampung dawuh tutas pangantika. Salamat anjeun nu lumampah, salamat kulang ditinggalkeun ku layan ulah aya hal. Pancabaya di surga maliloka tina galagat pamerdih widadari cing kabawa Arjuna. Geuweun ningi dateng sarika. Amin. Oh.
tabung anu lapar adi meni pok terolong gitunya. Nyah putra adi duit ka kitu. Meureun hayang sasue sareng putra-putra sanes dan dirina geges ka rumah sakeun anjeun meureun monyet. Tapi adi kedah tanggung jawab nu sae nu awon eta putra kene sadaya panuhun ulah ngawilah-wilah pedah beda cangkak. Tapi nu gawe urang tunggu kan di Marjukuna urang pindah ti Himawat. Sae. Lir pindah. Anoman perbancana sudah ngamah. Cuman tara lumampah ti sawarga loka. Maksan Kamadukara bakal nyanak Arjuna nyubadanan tugas yang ulun otipati. Kantun lampah satengahing Megatutamana nuju sarak seluruh Anoman lepatna teu naroskeun heula di mana pernahna dayeuh Madukara margi teu asan kaalaman sabab Anoman gelar dina masa gelarna Prabu Dasamuka. Kantun lampah desa tengah king margi gantos Kang Winursita. Kocapa wontening kasatriaan melajang tengah. Dah. Raden Gatut Kaca nuju ka sumpingan Rama Paman Perbakesa dupi nu janten marga lantaran Gatut Kaca arantos nolak disebat jenengan sarta tindak tanu probah ti biasa. Umangkeun jenengan Sang Hyang Guru Putra daya jalma anu teu dicarekan upama seut eta jalma lepat lampah tur nyaingah tina hukum agama sareng dari gamana. Sapamedale pun Raden Gatut Kaca leret kiwa tengen tayak kuciwa dasara satria awas paningal seket pangdangunge plek soder merak ngibing sosodera. Kepapakat dia macan-macanan Kang Tuminat. Beber layar tarik jangkat merebet panji pahlawan. Thank you.
anak. Ieu mang kasep barabah kesar. Allah. Hapunten mang ieu ayo. Bekesa leres jawab ka dieu. Nya. Nya we kasar ieu urang. Rupihnya mah. Oh, kasurupan nu di mana? Kejeng nyebut ngaran sagara rupa kawing rumi pisan nya hay nah beut kitu ieu budak yo nya cara-cara disasari kasep yeung saha ka dieu seperti lawon kula boga tekad awon mangomong di barengan linyok pohon ngali geningan anen mah ayo pada ngali ya mas ade nyukani lagu kejawenan teng para sesepuh boten kantun teng para sesepuh kali para pemireng sedaya Gusti Sampai
kantun para pemiri ge Mas Karja kali Mas Ade Sukandi. Boten kantun Mas Salim Mas Wandi, Mas Wandi kali Mas Atang. Boten kantun Mas Nanda, Mas Lukman kali Mas Sayu. Boten kantun malih Aruman kali Mas Air. Mas Adi Mas Mimin. Boten kantun Kang gagah rupane Mas Ugan jenenganane. Apa malih je Mas Lukman? Para pamirsa sedaya mangga bilajeng mirengaken menika lagu. Lagu apa iki? Lagu kejawenan. Tinimbang kata lamun saenipun mirengaken lagu menika. Lagu menika dari turut tingkang lawan kena dibucang. Apa mandinya nak? Aduh, Cemas Lukman. Aduh, anak paribasa gendungan aling-aling elinge mumpung ning dunya. Sampai anak jasa juga mare nafsu Mas Momon, ari nafsu kang